Aya si Mang bubur, Mang meser bubur maribueun we tong dipedesan. Inuh sapiring mentung maribu teh. Waran ge alim Acep mah. Pupukna we hungkul mah we ah da lapar. Kapan bubur teh kos dihuapan naon mangga birigidig. Nyarolok waktu teu karasa tos burit weh. Tos burit gohoyong we ngemil. Sarangening abi teh kamari can digoreng-goreng. Murah guys, sarangening kieu teh sakilona 50.000. Meser teh setengah kilo, tapi ah digorengna sawareh we. Beneran tadi teh gaduh ompreng tinu hajat, papais, cau, peuyeum. Enak-enakna ieu papais jeung rangening. Papais am deui rangening. Di nu hajat masuk isin teu wararani. Ah, ieu peuyeumna guys, peuyeum ketan hideung. Ieu teh enak teh guys. Pati abi mah ah peuyeumna mah sok sieun seueul angen. Hanya di nu hajat sok aya cau we tara kaliwat.